warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun laja, nungawaler salam, moga-moga sing lebet surga. Daun salam, daun suci, nungawaler salam, moga-moga sing engal angkat ibadah haji. Daun salam, daun danas, nungawaler salam, moga-moga nugaduh sametan sing engal lunas. Nungawaler salam didoakeun moga-moga sing arawet anom. Ibu-ibu nu teu ngawaler salam moga-moga carogena sing engal kenging nu anom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi na'budu haqqa hamdih wa syukru haqqa syukrih, hamdai wafi ni'amahu wa yukafi'u majidah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi balagoma amarul ardo sarfan wa garban binuril ma'rifah. Allahumma fasalli wa sallim wa adim wa akrim wa majid wa syarif ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina nabiyyina wa maulana Muhammad. Ay Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Summa awhayna ilaika anittabi'a millata Ibrahim hanifa. Al-ayah. Wa qala nabiyuna wa maulana Muhammad, akrimu auladakum fa inna akramal auladi ibadatun. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun habibun nabiul karim wa dzalika minas syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Allahumma inna nas'aluka khairan mimma yadunnun, amin. Waghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan wasi'ah wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil. Anu difi hurmat kersana sohibul maksad Bapak Ali kalih Ibu Lia, kitu pilih lepat leres. Anu difi kadedeh kersana almahtun parantos dihitan cep arul, dipanggil nama kitu donto. Aduh, saya nyebut ngarana kela Abharul Mahir Al-Gipari Cep Donto. Aduh, hebat sih bapak Donto. Urang doakeun moga-moga nu parantos dihitan sateu acan sasi Ramadan kamari rupina sababaraha sasi kapengker. Urang doakeun ieu murang kalih sing janten murang kalih anu soleh, murang kalih nu panjang yuswa, sehat lahir batin, kalayan ku Rabbul Alamin, ieu murang kalih teh nyana park rizki kana sepuhna,
jantan kabanggaan oge manfaat pikeun balarea. Anu dipihormat para alim ulama, ashabal fadil, para kesepuhan, para kiai, para ajengan, utami Bapak Ketua DKM, tokoh masyarakat, tokoh pemuda di Gunung Subang, anu kusimkuring dipihormat, oge teka kantun pandung waktu panjajah acara nu parantos maparin waktos, insya Allah ieu pangaosan mualami dalilah ge tara diarapalkeun ieu. Nu penting mah pangaosan mah singkat, padat, melekat, insya Allah simkuring balik mawa elmu nu manfaat. Ah cetitin mah daman binunung ayah biimas cetih biepon ayah cedede maeha nyompok biipah ayah biipah ceanah biuun. Syukur hari sehat mah, pilih ayam Mang Udek, nuhun, pilih ayam. Kok ayam? Nuhun, Mang Udek. Menang nanyakin. Mang Udek, Mang Ujang. Hari Pang Dadang mah, dari Sohibul Maksan, ya Bapak Ali Dadang. Kami terlepas, menang apal, kena sakit juga. Datang, weh cahi, ulah murah cahi. Ah, yang rada deket, dalam bak kursi kosong. Salajengna para kursi yang saya hormati. Kakara aing pidato jeung hareupan kursi eueuh jelemaan. Ibu, Bapak Wios abdi ngadeg. Mun balikna penekna. Da ari nu penek mah insyaallah anti panyakit darah tinggi. Sabab darah reknek ge moal cios da awakna. Ibu nu penek mah sok cerdas sabab otak jeung hatena deukeut tingali gera profesor doktor insinyur B.J. Habibie I mampu menciptakan pesawat terbang Habibie cerdas awakna penek mata keje sing gaduh cita-cita gaduh putra gaduh incu anu soleh ayang-ayang teuing boga budak penek kawas abdi. Nu penek mah anti panyakit darah tinggi di dia aya nu gaduh panyawat darah tinggi hoyong daman sabada ngaos di dia ubarna mah murah minyak goreng minyak keletik nyanak we saseno bileut sateuacan bobo bari maca selawat sifa enying parios ka puskesmas darah moal naik da leureun ku minyak. Ah seuri we hampura ngaosna wios bari heureuy. Hampura dalamun abdi mah ngaos kumaha nunyuhunkeun dibumbulang abdi ngaos daerah Garut Selatan cep ajengan cenah ngaos teh teu kenging heureuy di dieu mah ah kedah kumaha kedah dinas di dieu mah abdi teh nyanak kitab we nu ipis tungkul we abdi teh aing leumus tami beak. Aya ge aki-aki jeung mini-mini ah lengut lengut teu sadar di Garut mah digigir teh kapan aya kanang domba gegerebegan domba teh da samaruk aya nu ngajak diadu ari turun tina paung teh cep ajengan alhamdulillah ngaos teh nyerep kana samlet ibu hapunten. Abdi lamun teu heureuy teh sok sieun sare kawa barali. Wiosnya heureuy. Heeh, da katempona ieu teh baju teh seueur nu rarapi, da loba nu keur galong. Nya utami na mah seueur parebut sareng Aang. Sanes Aang ajengan, Aang Suran. Aya BRI, aya PNPM, ngar kitu. Komo di ditu mah poe rebo teh ting alabri ibu-ibu teh teu beunang ditanya reka imah ceu noneng cenah ngumpul. Hayu ditempo teh keur karieu we.
Saya berjanji. Nu gaduh sametan singa lunas. Amin. Ya Robbal. Duh, tekuat aing harupan kebon ngaji. Mingah abdi ka urang Gunung Subang ye, maheutkeun dululuran bari teka tempo saware. Sing sarehat urang di amin. Amin. Ya Robbal. Amin. Daheni mah hirupun sehat teh eucuk. Kamari we pan urang teh dicoba ku Allah teh. 2 tahun lamina panyakit nu teu katempo. Korongna. Da abdi mah nuju korona ge langki libur ngaos teh langki. Margi diulemna ka leuweung. Teu aya razia. Aya di leuweung mah eueuh nu ngarazia. Ka kota oso ngan sok patuh peraturan mawa masker hand sanitizer. Cuci tangan bari teu dibere dahar. Bareng asup ka masjid beungeut aing disemprotan. Sigaha mah wareng. Ku corona mah boro-boro nu usaha. Alit nu usaha geung geus seueur nurungkan siti. Nungguseup we eceun nungguseup da loba nu putus asa Kang. Nungguseup ge mang kunaon teu nguseup eueuh nu nyangut da laukna make masker kabeh. Ibu, moga-moga sehat walafiat. Amin ya Robbal. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahdil badri. Ria Allah sadayana. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Gunung Subang gusti berkahan, masyarakatna gusti berkahan, ibadahna istiqomahkeun, badana gusti sehatkeun, ibadahna istiqomahkeun, maksadna gusti hasilkeun. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Nu dihitan gusti sukseskeun, duniana gusti sukseskeun, akhiratna gusti sukseskeun, pribadina gusti solehkeun, pribadina gusti solehkeun, rizkina gusti farekeun. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Make pantun wios. Make pantun. Tari kolot bojong karso ka pasar mawarancatan,
beki kolot, beki ngaco, tara sholat, sholat salawe mah 25, mobil sedan cetna hejo, awewe zaman ayeuna, pinter dangdan bisa ya, sholat kulo ala toha sholatullah ala yasin ala yasin. Terus karena pengawasan paling hebat kapungkur Nabi Ibrahim alaihissalam, tantangan terbesar kanggo Nabi Ibrahim kapungkur aya dua parentah nu berat kangge Nabi Ibrahim. Nu kahiji, Nabi Ibrahim teh kapan dipiwarang ku Allah, piwarangna hitan dirina nyalira. Nu kadua, Nabi Ibrahim teh kapungkur piwarang mencit nu janten putrana Nabi Ismail alaihissalam. Aya kasauran awal umah tatana Ibrahim alaihi salam, pangheulana nu dihitan teh Nabi Ibrahim alaihi umruhu samanun, yuswana teh 80 tahun, bil kudum kukam. Teu kabayangnya Pak, yuswa 80 tahun kudu dihitan bari kukam Pak, dipelarkeun. Beratnya mah sebagian penafsiran mah sanes bil kudum sanes ku kampat, tapi tempat kelahiran Nabi Ibrahim teh namina Kampung Kudum, Kampung Kam. Model ieu we palsu, Gunung Subang ari sugan deukeut Sumedang, ari pek di Karanganyar. Matak abdi aya nu naros jang bade ka mana ngaos ka Subang, gunung jeung Gunung Subang. Itu ibu kapungkur teh Nabi Ibrahim teh nami kampungna teh Kampung Kudum. Numawi dua penafsiran bade diangge duanana ge teu jadi masalah, bade nyana ku kampat da eta bukti Nabi Ibrahim teh istilahna mah id'an kana parentah Allah, anjeunanana berkorban demi parentah Allah, diteuk-teuk gagaduhanana eta na kulit anu kut-kut umayugot ti hasapatahu, dugi ka diteuk-teuk kulit anu naona anu mata ngawadahan najis disebutna teh kokocok, diteuk-teuk ku kampak. Aya sebagian riwayat mah kudum teh kampungna Nabi Ibrahim alaihis. Nu kadua mah eta teh penafsiran supaya nu anyar asup Islam teu soakeun. Aduh, ku kampak jeung nu anyar asup Islam aing sieun. Arikeun penafsiran nu kahiji, entos we bil kudum teh di Kampung Kampak. Ibu pan pitrah, jadi lamun dina patulumuin mah qad tumayu gati hasabatahu hatta tankasifah kulluha, neuteuk kulit anu nutup kana hasafah nepi ka kabuka ngaranna hitan. Bu, nyeri mana di hitan jeung ngajuru? Aing nyeri keneh di hitan. Ibu menyebut nyeri ari anakan hayeuh wae. Abdi mah nu di hitan teh jeung si bapa teh hayang di hitan dua kali. Nu mawi fitrah teh kita khamsun minal fitrah, khamsun minal fitrah, lima dina fitrah teh hiji hitan. Hitan teh fitrah ti Nabi Ibrahim dugi ka Nabi Muhammad oge masih berlaku. Menurut madhab Syafi'i bahwa hitan teh eta teh wajib hukumna ka jalma nu geus balek ke lalaki. Keur awewe ge wajib ngan aya kaul qadim Imam Syafi'i bahwa awewe mah teu wajib dihitan, kaul jadidna kudu dihitan. Awewe mah eta dihitanna teh teu kenging istirsal, teu kenging dicabut kabeh. Nu siga jawel hayam teh hampura lingjora.
Lamun dieuweuhkeun kaweh mata leungit sahwat awewe. Nu mawi hitan awewe mah teu meunang dirayakeun. Bening hitanan miseli. Kabeh nyarecep eueuh. Lu apa teh indung bapakna we bapakna ge makruh lalaki tempona indungna we jeung paraji teu kenging diteuteuk kabeh nu awewe mah saeutik ge digores ku bidan bidan mah geus apalun. Lamun awewe dieuweuhkeun eta kabeh moal aya sahwat awewe teu dihitan gede teuing sahwatna nu jewer hayamna teh timbang dikitu hampura ieu disapertikeun ai nu lalaki masih kokocokna dipiceun trak tina kupluk jadi baret eta teneh imah bahasan hitan lain jorok fitrah Islam teh nu kahiji hitan nu kadua nya eta Gusti nu kali istihsan teh dina fitrah Islam teh nya eta ngabersihan bulu nu aya dina liang kempung hampura da hese atuh nyebutkeunna pokona mah nyabutan bulu dina kemaluan. Lamun istri dicabut, mun lalaki dikerok. Hampura. Da ieu mah keterangan sanes dorang. Mun lalaki mah dikerok, upami lalaki dicabut mata berkurang sahwatna. Upami istri dikerok mata namahan sahwatna. Maka istri mah kedah dicabut sunatna cenah ujang hese. Geus kolot cenah jago. Kumaha carana cekap janak apu mah diakalan diapuan terus disilangkeun cepeu cepeu heuh kitu hayang meunang ganjaran hayang jadi hampura dosa mah Islam mah nepi ka dinya terus nyabut ieu tang ulah sida sayang careu meni geus koneng ladak loba teuing bulu kelek saurdina kitab Jubah disebut nage matak nyeri walikat matak babari kana bongkok sabutan kelek terus eceh neuteu kuku tah neuteu kuku mun hayang meunang ganjaran ti dieu heula ka dieu namae jempol dia helakan dia namanya jempol gitu weh lamun sampean pun kan ada ya sampean abis mah jebra hampura ya ayo orang kampung maki ya cokor teh hampura abis itu lain cok ngetak era ku pemajikan disebut ayah teh aing cokor ke jebra gede ada ilma ilmu pun hayang menanggan ya ran nukat buhu helakan dia kena cingir lebih ke jempol ayo tadi sampean mah tina cingir dugi ka jempol nu katuhu heula ari panangan mah nu katuhu heula teh tina curuk nepi ka cingir namae jempol ieu mah padu neuteu kuku ge padahal mah jadi hampura dosa kade upami tos neuteu kuku dimakruhkeun ku Imam Ghazali teu meunang waka cubak cabak ka mana wae sabab racun tina kuku teh parah berbahaya mata kena kokocok kade tukang dagang pakuku harideun tukang dagang dahareun baso jualan baso ari kuku harideun digegel teu kuku ge disebut apa di abdi mah aya baso kugel baso nu kukuna digegel mata rahasia tukang dagang dahareun hayang payu mah bersih we berseka jeung meunah rasa keur mah rasa teu ngeunah kalalotor. Abdi pernah ngabaso eta meureun balas ku ateul kana bool eta kieu. Ah, man sakeng dibungkus we. Da sieun nyeureun hate. Dibungkus teu tulut sakengna mangkokna. Geus nepi ka jematan mah loba lauk pan dina walungan teh pijeun sodakoh ka lauk beuri ditalapu. Ah. Abdi ditutu di alun-alun Tasik meuli ka Bita somay teh semuhinya. Ya Allah, eta tukang somay meureun tos ngingsring. Heeh, tukang somay tos ngingsring poho. Sigana teh aya nu ka dieu ngalemereh kana kumis. Meni geus garing
teh dikitukeun seun eraeun. Amang ceuk dibungkus we. Aya barudak santri nu keur neangan donasi teh jang ceuk ieu. Aya somay raos mah ceuk kadua bungkus. Eta barudak tingkal cerot teh dasar santri itu didahar we cenah aa cenah meni raos ieu somay teh ting somay korong Ibu. Nah, aing ngabukona mah kahade bapak-bapak mengadamung kumis, neuk-neuk kumis. Ngalpoe jumaah teh dikerok kumis. Sabab kebiasaan orang Yahudi mah janggot dieueuhkeun kumis di baplangkeut ngan anu eueuh bakat janggotan mah kira-kira madarat tong. Sunat sote kanu mata janggotna rada sae. Kawas abdi siga loma. Ibu. Hayang, bahagialah, berbahagialah seorang perempuan yang punya suami berjenggot. Seluruh penelitian Perancis di mana pamajikan diribet, maka salakina cekap ngasongkeun janggotna. Lamot. Cager na pemajikan abi ge nyoba kan paur ka hanap terus atawa si janggot teh dikeumkeun kana cai cek penelitian dokter ti Prancis mata cager kana ngiri beuteung nu jadi pamajikan jeung turunanana cobaan keumkeun siga mae padot ibu meni maralongkeun ce esi ka ibu meli lebu kacang polong mawar big jeung galeno eta ibu-ibu ting paralong ih mubali geraina aliando ah ari sekedar motong mah ayeuna di Amerika diundang-undangkeun setiap bayi yang lahir warga negara Amerika harus dipotong kudu dihitan ayeuna mah di ditu teori urang urang dipakena ku urang ditu. Jadi di Amerika mah bayi sabingu name lahir teh ayeuna mah kedah dipotong margi seh. Kitu. Ari di urang hitan teh ditelat-telat. Karunya tuh sabingu mah nya. Tapi da eta teh memang kana lukana teh babari garing. Oh, di Amerika diange hitan lamun sekedar motong maka sarua wae di urang ditu sekedar motong mah urang mah maksud ngahitan teh bade ngembalikeun fitrah urang kali paali sareng mulia sabada urang kali na dihitan lungsur parentah ti Allah teh keur ngembalikeun ieu fitrah urang kali supaya madep kana ajaran agama kita pawali wajah hakka lidini hanifa kudu dikenalkeun urang kali teh kana agama ibu fitrah dihitan teh. Jadi aya tugas anyar keur Pa Ali jeung Bulia sabada urang kalihna dihitan lain sekedar motong tapi fitrah kembali kepada kesucian. Bingah ningali budak panjang yuswa geus dihitan, ka nyeri nu jadi ilung, ka cape nu jadi bapa teh kaubaran. Ibu, Bu ningali nu hamil, kabeneran abdi ge gaduh bojo pun bojo teh kaleresan awewe. Lamun teu heureuy ge hees kabeh. Ibu ningali pun bojo pan abdi mah baheula teh bu hees pai bujang hese pai. Nabi mah nikah ka Yuswa 30 geuning ajengan meuli leutik awak ah di pabrikna we. Matak bisi di dia aya nu gaduh program hayang boga budak jangkung dina kitab Qurratul Uyun diuningakeun mun hayang boga budak hayang alus tulangna Yuswa dina kandungan teh kedah urang kali teh dipaparinan korma ibuna teh sering nuang korma ngan aya spesialis lamun budak hayang kulitna bodas sing loba ngadahar jamu bangkok dina kandungan Yuswa 5 sasi khusus ngan salilangan mah korma. Gening ustad penek pan ayu anak percobaan panggedena. Kamana we aing ngomong lah. Hampura. Cek si Ece uli siga si Ohang. Percis. Hadirin rahimahkumullah.
Ih, pan bapak nu ngayuga, ibu nu nganung teh. Budak panjang yuswa bari geus nepi kana yuswa hitam ge geus bunga. Pun bojo hamil. Ripuh 10 sasi langkung samingon. Beda jeung batur. Pun anak nu panggedena mah meuni betah dilebeukeun irung teh teuing aya lapang futsal teh nyaho. 25 Ramadan teh ih malam 25 teh dicanak sahur. Pan 24 dinten mah jejeg pun anak teh dicanak saum gitu. 25 sahur teu beak. Perinyang saya deket korsi pindah kana risbang hoyong. Ai ceuk pun biang telin hayang ngising jang bojo terek ngalahirkeun bonggong abi kakarana mah. Eta putra nupang ageng nanti payun tem maklum pan pertama mungaran gaduh bade gaduh putra gempur anget sanajan cek batur ustad ge anget gempur eta sholat subuh dah hampir 3 rokaat aing memeh datang ke bidan segala dibawa simut dibawa samping dibawa sarung dibawa emer dibawa untung ayayakan ge hampir dibawa ayakan ge datang ke imah bidan zuhur bu bidan cepat jengan alhamdulillah tuang putra teh parantos ieu teh sakedap dige lahir tembus setengah 11 oge tuang istri teh tos pembukaan dua teh kaharti dan muka mah hiji mah aya pembukaan 5 sagala teh kaharti pan bareng asup kana ruang persalinan ya Allah ningali pun bojo nu sakitu gelisna cek batul pan pun bojo mah kemarana si rumanah teh anakna Haji Sulam citra kirana teh geuning daekeun ka ajengan pan dihipnotis ku aing dugi ka ayeuna ge can eling boga salaki model kieu da abi mah nginginkeun pun bojo teh anugrah haipun bojo nginginkeun abi mah pan musibah da abi mah nya ka pun bojo teh teu sok dicecepeng we ka pasar Cikurubuk Sunah Rasul bade ka pasar Cikurubuk bade ka Asia Plaza bade ka Mayasari cek jamaah teh ustaz beli romantis lain romantis mun dikencarkeun balanya seuri da rumah saya tuh ngerepes ibu wihan deui di ruang persalinan teh ripuh ningali pun bojo nu sakitu leungit napan keur hamil mah Gusti ningali leungeun jempol kabeh ari bareng nangkuban pan siga helikopter parkir nangkarak siga bangkong heulai ningali pun bojo anu segitu ya Allah saur bidan bageur meuni sobat saur bu bidan maca doa aos-aosan saur bu bidan la haula ceuk pun bojo ge la haula aing geus sawada gempeur la haula gempeur ningali kitu ya Allah saur bu bidan manawi aya kaajaiban doa cenah pasihan cai geuning ci kopi sareng cayana teu dibuka kudu dibuka tapi nerale cici kata ajengan si genuker ngising kan minuma tekingin bari nangtung matu keku katuhu ngaleut nama gitu kan ai saur bubidan teh cenah paparin cenah doa sugane aya kaajaiban doa da abdi mecek batur ajengan anger we geumpeul rek maca ayat kursi ge hampir pahili jeung Fatihah eta maca ayat kursi jadi wa ilahukum ilahu wahidu la ilaha illahu arrahmanur rahim maliki yaumiddin hampir teu maca Allahumma barik lana dileuheut teh kupun bojo teh dileuheut mohon mangga dileuheut narawak geuning teu amis pan cai herang cai cai herang teh cai paranti ngubaran luka surupa sabab ajenganana ngaleueut cai herang anggap ya teh ajengan keur haus mah nya atuh meureun ajengan kasurupan mah geus sami edan kabeh ibu kan asal aya ngajina oleh hiburan lolobana mah haus bulanan samingonan itu namisna eta bulanan mingonan eta nu bener ieu mah mere sumangat kungkul bunga da abi masuk era mun dina panggung sagala bisa dieukeun di Cianjur mah aya pokari sweat lain ieu mah conto di Cianjur mah aya pokari sweat aya disebutna teh botol sosro aya kopi luwak ceuk aing teh aya deui naon nu disebutna teh eta teh
nu aya teh susu ultra sagala cek aing teh yeuh milaraan ka ajengan nu di lembur. Ingat tadi inung paling kana mobil keuneuh. Kunaon abi mun panggung sok sagelas wae sok era ka ajengan nu di lembur. Ajengan nu di lembur mah lamun ngaji mun geus batuk kakara dibere cai. Ari ajengan nangonang mah mun ngajajar aing siga tukang minuman. Cek abdi teh biar anggap we ajengan keur kasurupan meureun. Meni sagala teuing disuguh. Jadi nu leres mah ngaos rotinan. Tah ngajikeun mun eueuh seurian isuk aing jadi omong. Eceu cenah ngaos teh wong ieu ieu dina kasakuran arul putrana Pak Ali sareng Mulia geuning paling ditu di pulau. Ieu nya cenah ai ajengana ti mana? Dukana cenah penek-penek kitu ajengana teh. Cenah eceu rame ngaos teh cenah tunduk. Jeung teu ngaji untung abdi mah teu ngaos sebetulnya. Teras ke? Seuri we si Tayo ge tuluna kolbah. Ieu. Pan penggemar Tayo. Aing jadi pohon deui. Ningalipun bojo pengorbanan ngejerit maratan langit koceak maratan jagat masya Allah pengorbanan seorang ibu numawi nu ngalahirkeun mah sami sareng ganjaran maot sahid lamun nu ngalahirkeun maot tilu kali lipat maot sahid tak jadi awewe mah loba ganjaran da hirupna ibadahna loba libur kamari heb saberapa eta bulan puasa ge uyuhan teu dititah di kono salat ku Allah nyari ku awewe mah matak surga na awewe mah tina ngabdi kan jadi salaki ningali rarae salaki kalayan kabingahan ge sami sareng ningali Ka'bah da salakina hideung pan siga Ka'bah ibu aing ancur ngadi ayeuna pali aing oh aing bayah moal ka dieu deui ieu aing mah kalem we bebas kari ih pek lah. Ibu, awewe menyusuan genepuluh dosa leutik paling saeutik, sasedot. Nyusuan bari ikhlas ulah bari rewel. Hayu ngarudet ka mah. Hayu. Bapa sieu mah eueuh duitan. Cing rido budak teh ngagemol teh, eta teh dosa keur disedot. 100 dosa genepuluh leutik ka 100 dosa leutik. Eta teh karek ku budak ngacan ku bapana. Nyeusehan 200 dosa leutik, nyeusehan carana salaki teh kolor. Cing rido ikhlas. Awewe mah loba peluang ganjaran tina ngalahirkeun tina naon-naon oge. Gusti, nyium salaki, sarua jeung nyium Hajar Aswad. Da mirip pan salakina si Hajar Aswad. Ibu, cium salaki pahalana umroh. 7 kali umroh, 1 kali pahala haji. Balik ini teh cium salah kita. 7 kali eta. So, monyong-monyong ka diri. Mempengaruhi. Lokos mah enah ini. Kabah kurdina, cenah sia teh nyium panjenengan ngaos ukur kujang ajengan nulis. Dicium eta cenah sia geus eueuh huntuan ka kareng nyium aing. Baur eta huntu hiji deui nyelapna pipi. Wihan deui ningali pun bojo meureun pun biang ge kitu masya Allah demi anak teh ya Allah capek luar biasa lain hanya darah lain hanya keringat jeung darah tapi nyawa nu jadi taruhan ilung matak ngajuru teh disebut juru na maot ningali pun anak burus kokonengan hehe joan kalaluar ditinggali pun anak salamet bunga hati ke dunia salenggak ngan ayam itu salamet hiji ibu irungnya siga irung aing cuk si oco peset mata kawin kanu mancung teh hayang perbaikan ripek teda aing murin adonan ibu leuh abdi mah ka imah bidan rerencangan mah pan di ditu di pegunungan tepi ka bidan ngodang mah paraji geumpeur sarua bujeng-bujengna kasur persalinan ieu mah na kasur lantai make sama ih pamajikanna ngaheujeun salakina geumpeur ngaheujeun ari pek teh mati lampu salah ngodok mah paraji teh
Nyai cenah parantos lahir geuning orok teh jabrin. Meureun nu salakina. Ibu budak Yuswa na panjang dugi kana Yuswa hitam bingah nu luar biasa. Panung mimiti boga budak nu ngawitan gaduh incung mah bingahnya tuh. Ngadak-ngadak dapun bapak geus siga nu gelo. Panabi teh gaduh putra pertama incu pertama ti abdi teh. Dati pun adi ga ayah, dulu istri nu kadua ngantun ke. Eta dedek. Sudah nu burung pan, boga anak boga incu pertama mah. Dedek. Pengelewehan. Komo ku bapakna teh anak laga. Anak laga. Ubu anak jelema. Nah disebut anak laga. Puas. Duh, aina ribu anak laga. Sok gerak teh eling nyebut anak laga. Padahal mah anak raja. Kudu anak laja laja sanajan bapana tukang ojek ge raja. Cungan ka budak mah kieu. Goreng patut. Eueuh, kasih we. Matak urang kalih masur Imam Alawil Hadad disebutna ge roehanun. Seseungitan keur sepuhna dicium, dirawu, dipangku teu aya budak nu dicela ku kolotna. Budak. Ih, dede ngamani mami. Engke si aya sumping anak ku yuku. Sareng doyok dong. Hei, nu baroga budak. Nu ngarora pepeujeuh ulah cacadelan ka budak. Suruh Profesor Dr. Arif Rahman di mana budak lahir dididik cacadelan matak hese ngaji Quran. Hei kali-kali mamala, kali-kali mah ulah kering teuing. Kuyupu doyok. Hese tah ngaji Quran di madrasahna teh. Nya abdi nyobaan pun anak rupang ageungna teu pernah diajar cadel, pan ngaji Quranna teh we. Dicobaan bener ternyata lo baca cadelan teh mata ka budakna teh hese ceuk burung ngaji jim, ceuk budak ibu jip, jim, jip, jim, jip tepak we punukna ngeng we maju pan leweh budak ibu. Komo di SD Pak. Guru SD nu pika ayeuna ge gede jasana teh guru kelas 1 mah baheula mah dawuh PAU dawuh PUAN dawuh. Oh PAU. Baheula mah langsung ini Bapak Budi, ini Ibu Budi, ini Bibi Budi, ini Kakek Budi, ini Nenek Budi. Capek hijikeun Budi sekeluarga. Simpel. Dari Ibu. Jadi lamun budak diajar cacadelan matak moal paseh di Quran moal. Jadi kali-kali we dorok dok gitu. Ayah nyanak dorok dok nyanak kuruk es krim ya mah es krim es krim jadi we es krim jadi eksin. Can dilatih ngalabu nu aneh-aneh. Eta ngalabu budak. Pake lagu dangdut. Beda jeung Kori Ustaz Jenal agus sorana. Abi ge alus sora mah alus keneh repehna daripada ngalagu. Abi mah penyanyi kelas kamar mandi ajengan dianal mah penyanyi kelas panggung kalam nada band isuk tampil. Abi mah hese mah aya dina jero we sing ngepinter aing basah-basah. Guyu. Ibu budak hayeuh we kula dunu ararane. Nyil unyil unyil ustro si unya dagang baso kacatet mobil puso nyangkarak nongkot leho leho budak lagu oma gak bisa milihan mah budak teh bakar hese hees lagu oma dia bunuh meneran itu meneran mah hese sare. Bila kamu di sisiku jadi budak bila kamu di sisiku hati rasa sadu budak teh hese di sisiku Pak di kanan sisiku imah
Komo disikuan kieu. Nabi maka oma mah resep. Oma mah jadi lagu aki-aki rek ka sawah. Aki-aki ka sawah da jadi lagu. Mawa teko aki-aki rek ka sawah, ari mawa teh nengteng, ari teko teh ceret. Da jadi lagu komo mah jadi musik. Mawa teko nengteng ceret. Nengteng ceret, nengteng ceret, nengteng ceret. Aing oma eta. Mun oma eta. Kene ngaji nu pantan geus sawareh. Kayaknya disambung deh, ngehibur aing si Barali, ibu, oma irama eta abdi mah, mun jadi presiden dan mau matak jadi di sekolah, mun ayah nu demo teh dipegat kulagu, oma, nu daremo teh oma mah kaharep pertengkaran stop, perdebatan stop, eren, eren nu demo ke stop, stop eren. Mun oma irama jadi presiden, lu bakal jadi menteri agama na teh Mansur S. Geresok ngelagu Mansur S. Ngeunaheun make ieu make tajwid ngelagu. Rembulan tubuhna dua harkat. Mun oma irama jadi presiden sigana lu bakal jadi menteri pembangunanna Iwan Fals. Pak Menteri, ada bangunan yang sudah tidak layak, cek Iwan Fals. Oh ya bongkar. Aya ngatanyakan mobil atau oma mah jadi lagu mundur deui euy atau mobil truk ngatanyakan di ditu tuh di Gunung Putri di ditu di urung langsung ke oma rem tangan sekuat tenaga. Oh heeh bener ibu mun oma ngalagu nya cicing mun oma ngalagu tah sok pikiran aya geuning judi nih itu deh aja dong eta teh kece jening ayah rahasia kunon oma kikian neangan bulu gitar lu potong pan ayah lagu nege piano mari maling piano Roma gak inget bisa seetik. Oke, karena suara Jainuddin, A'agim, oke. Disambung dulu lah. Karek oma, kanu keluar bubuyon, gitu. Da paur, atuh lagu Indonesia Raya, kek oma mah dirobah. Paur, lupa cara, biasanya. Indonesia, tanah airku. Ya ganti ke oma mah. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Paure karieu nu di lapang teh. Keras geun. Hitam dengan lain saukur motong, hatta mayugot dihasapa tahu. Mayugot dihasapa tahu hatta tan kasipa kuluha. Lain ngumpul motong kok kocok nu jadi murang kali nu nampung kana najis atanapi istri ngilangkeun naon. Daging anu nyelap nu siga jawer hayam teh sanes tapi rek ngembalikeun murangkalih kana fitrah agamana supaya ieu murangkalih teh adalah murangkalih nu taat ka Allah ka Rasulna patuh ka ibu ramana insyaallah amin ya robbal ibu hoyong gaduh putra nu saleh gampang ganti bapakna ngaranna geus atuh abdi ge pan teu jadi anak soleh da pun bapa na jenenganna Munir abdi anak Munir upami digentos mah namipun bapa jadi anak soleh da pun bapa na sanes namina soleh ibu hoyong ngaduh putra soleh emut dina sopatu tafasir diuningakeun teh ya Allah di mana urang kali hayang soleh teh solihun li nafsi muslihun li ghairihi eta teh akibat dina naon al-aulan suratun abi bahwa murangkalih teh adalah gambaran disepuhna ari hayang boga budak anu soleh tapi kolotna teu berusaha soleh ai murangkalih sopangan eta pasea sok hareupeun budak aya nu pasea sopan mama bapa teh meni sebel teh ka mama meni hayang ngebug pun kan nya kada digebuk heula ku papa moal aya
cek bapak cek ilum cek awewe nate mana bapak nyangakeun ti korot teuk-teuk. Ha sok ebene nyebut mah parido. Eueuh. Cek salakina ngajedog si Sapri. Cek pamajikanana ngajedog si Roma. Budak cerik lumpat ka imah RT ari abi anak saha. Bawa-bawa turunan sapi sarinya dopa. Ibu sok didikan kolot mah masya Allah didikan kolot mah nerap lebih ke iraha-iraha yang nerap oh kurang apal juri gara-gara kolot cerik cicing ayah juri lebih ke ayah naik pasih apal juri ngantar jangan pernah pamit lebih kaki ih bebeja. Mundugi ka ieu teh punten ah bade kahampangan tuh kudu bebeja. Naon eta didikan kolot baheula neng? Ujang sadar acan bobo wean apa panggeula. Jadi kiih ge bebeja nepi ka abdi geuh supir nu lintuh mantan artis. Atuh hayang papang tuh kudu bebeja. Didikan kok coba mun baheula kieu. Neng ujang samemeh kuleup wudu heula wudu nepi ka ieu. Kunaon reki rek sare teh kiih heula. Sabab ceuk kolot teh kiih heula. Leres teu? Heeh, maka ah. Ibu budak ayeuna soleh luar biasa. Budak baheula soleh biasa. Naon sababna? Baheula mah tantanganna can loba dahareun halal murni. Ayeuna mah kabeh make bahan kimia. Abi di jero diserang ayeuna jadi ajengan keukeuh mun nyayur teu make penyedap rasa teh asana teh teu asa masa atom bulan Royco kan bahan kimia abi ge sarua beuki beda jeung usum punini baheula hayang gurih make muncang cukup muncang we gurih hayang leuwih gurih sing-singkeun leho. Ibu tongsonan canpati loba TV CRT hiji dua ayeuna mah bioskop ge aya dina leungeun budak urang kabeh leres teu inung lagi sarua dayana ge aya nu nyieun status ceramah bersama Ustad Penek aya ibu bapak ayeuna mah usum selfie eceh leres teu. Ngandeurkeun budak sakola selfie, leres teu? Ngabaso selfie, pangaosan selfie, nganteuran salaki ka sawah selfie, engke mah maot ge bari ngagoler. Maknya maot selfie aing palalaun. Ibu curhat dina Facebook, dina WA na status padahal salakina sorangan digonggoreng nanaonan. Dasar ngopi hees, ngopi hees, pan menang milih maneh cekan. Komo na Facebook mah apeuleun sadunya. Cerdas bermensos budak ayeuna yeuh SD kelas 1 awewe na kelas genep lalakina bobogohan. Da ampun disebut mamih papi. Mami lagi ngapain? Mami lagi dicebokin sama si bunda. Ari papi lagi apa? Papi lagi ngadulang layangan. Karek SD nyebut mami papi, SMA mah uyut kata bogoh gamer. Aing mah jaba budak ayeuna tingali bahasana, pantina tontonan. Nyebut ge gue elu. Lu dari mana? Gue kan dari Tasikmalaya. Waduh. Gaya. Ka bapakna nyebutna mung nyebut bapak teh deukeut babaturanna mah bokap. Wala. Bokap ka ilungna nyokap, aya uakna wakap. Sok. Bokap lu kemana kan bokap gua lagi ih macul. Waduh eta bokap macul coy. Bokap lu kemana? Bokap gua lagi ngarit coy. Nyokap lu, nyokap gua lagi ngoyos. Pan gaya tuh aya nama di imah ge di ditu di kampung. Mana bahasa mah teu meulingan kudu bisa nyesuaikeun. Eh nyebut mami papi, papi mau kemana? Ini kan papi mau ngoret. Ah!
nya aya papih ngoret cek bensin. Ibu, kan ada bahasa mah teu meuli kan di paturung saleuri. Bisa kolakeun teh. Aing papih, papih. Panenau ka salaki nyebutna embun. Embun teh sugan teh sabun rek teh bunda. Awewe kurang hormat kanu jadi salaki budak, kurang hormat kanu jadi kolot, diserangna ge luar dalam ayeuna mah dahareun geus make bahan kimia kabeh tontonan beuki loba baheula mah tontonan cukup hitam putih aya film gelut jadi ditengel irungna crot teuing getih teuing leho da warnana dua bodas jeung hideung ceumeh galo. Ayeuna mah pan ah palalaur mun teu bisa ngawasi budak eta dina YouTube punten mahusuk eta hayang film naon di dinya aya kurang-kurang mah ya Allah ayeuna mah kasalaki kurang hormat ari kana tangkal cariin mah punten ngaliwat kana tangkal cariin punten bilih hayang nu ngageugeuh di dieu punten nah ai salaki hareupeun mah ditoker hees pae. Oh, hormat kana tangkal kana tangkal caringin di ditu mah. Ai ka salaki mah boro-boro punten. Bapa sih ngahangan wae. Ibu. Ya Allah. Hoyong soleh murang kali ti abi mah sederhana. Mun hayang soleh murang kali ka murang kali mah ulah sok nyebut jung. Jig ulah kudu nyebut hayu. Naon cenah? Jing deh gerana tepan, jung deh gerana tepan, kayak budak ngebalikin. Ari ayah? Saru ayah nage panah dilancet lohor jeng asar teh setengah tiru. Ngomong aduh asar nemeh gak? Lohor teh kan siapa sorak jam tiru kurang siapa-rapa. Jadi kemurahan kali mau lah sok nyebut jing, jung. Tapi kudu nyebut Dede hayu wangna tepan ari ayah, ayah mah atos. Tuh. De, ji gerang aji, sieun teh. Ari ayah, ngahuleng. Pan ayah mah tara, cungkut. Tapi nu osok, pan ayah mah atos rotinan dari sepuh. Jigeun bari dijajapkeun kana lawang panto. Budak ayah mah pinter ngabalikeun. Ayah nu ngomong kieu. Asep, maneh teh ci ka si Agus. Si Agus mah teu masandren ge meuli saleh, budak ayeuna mah ngabalikeun. Nah, tu mamah teu kawin ka bapana si Agus. Moal boga anak kawas abi meureun mun kawin ka bapana. Tu da bisa ngabalikeun teh. Isuk-isuk eta ngadahar rujak, Dede. Teu geung mah rujak bisi nyeri beuteung hak asasi mah. Nyebutna ge hak asasi kumaha abi we beuteung-beuteung abi. Ai pas geus ngarujak nyeri beuteung. Mamah nyeri beuteung hak asasi leboh ku sia. Gitu. Bisa ngebalikeunana jaba budak ayeuna mah. Ya Allah, cerdas mun teu dikendalikeun mah keliaran akana margi informasi seueur. Abi ngabahas poe kiamat di sekolah agama da aya budak nu ngacu. Yuh, barudak poe kiamat teh bangunan ala lancur. Kabeh gunung meletus lautan bahe. Teu aya jelema anu menta pitulung sadayana kabeh ge kalapakan eta aya budak nu ngacumpa ustad ari dintenan kiamat sakola libur ceuk aing aing na ge panus ibu. Jadi kudu siap nya omong kamari usum daring kamari teh sarakola kolot 2 tahun sarakola ibu teh pun biang ge Yuswa 50 langkung terus bade 60 pun diangkat. Subhanallah, gaduh yatim di bumi hiji putra pun bibi. Ngerjakeun bagi kurung we jam 11. Kurung keneh imah teh pan bumi teh cakep 5 meter kuraana teh lah ka pun diangkat. Da harurung keneh mah cenging nuju naon nuju ngerjakeun bagi kurung. Ceuk aing ka loba kurung mah dipipir. Ya Allah, zaman kamari mah kolot, nu sarakola pa polisi we di pores abi nyeun sih. Keur karieu we duh. Panuju naon ngerjakeun PR pun anak pan cenah putra si bapa ieu jeung abdi teh cenah sakelas. Oh, jadi ayeuna mah bapa cenah patiron-tiron muhun.
di Cika Thomas nepi ka lukutan. Pantos sakola ge 2 tahun atuh. Teu sakola daring absen dipoto mungkul ka handapna mah kolor. Guruna baju sakola hadir, Pak. Hadir. Padahal mah ka handapna di kolor. Ya kamari mah usumna. Bo, hoyong urang kali soleh hoyong. Kade kamuran kali mah ulah sok nyebut jung ji tapi kudu nyebut hayu. Dek hayu wang sakola agama gitu. Dek hayu urang naos jajapkeun ka payu. Kitu lamun nyebut jing ke budak nanya. Gitu. Dek jangan berjamaah hari bapak. Geus disekak budak hayu. Nu kadua mun hayang gaduh urang kali soleh pepejeuh dina setiap katingali urang kali baca doa Robbi habli minas budak rek init sakola katingali tongongna Robbi habli minas soleh budak rek kasumur katingali Robbi habli minas soleh budak kerjajan katingali urang Robbi habli budak keur sare Robbi habli budak keur kokosodan ngabek biwir mamatahan hate mangaduakeun Robbi habli minas 200 kali nempo budak dina sapoe saputing 100 kali saeutikna 100 doa ku Allah pasti aya nu diijabah eta budak teh bakal jadi budak saleh. Abdi gaduh sepuh di Cigonewah, gaduh putra salapan ke ayam gagal hiji. Mun jadi pengusaha-pengusaha sukses, mun jadi ulama loba santrina putra nate mah haji naon rahasiana. Tiap ningali budak Robbi habli minas. Jadi doa kolot kanu jadi anak makan doain Nabi ala umati seperti doa Nabi ka umat ieu mah ka budak teh burung, siapa burung. Aku budak teh gegeleberan we hayeuh. Kepukuh lagu bahasa omong-omongna burung sia mah gelo gelo biwir mah mamatahan hate mah tetep nyaah ulah jeung nafsu ari kabudak abdi mah gaduh bapak keras sorana geus gajin da harudang nu hees ge pang da salat eta abdi mun teu salat cepret ieu teh hese we ngurut kejeburkeun ka balong haja nyeun saat. Heeh, lamun ari teu kecembung nya anak mun di podaran mah henteu. Abi geus digebugan ku pun bapa pun biang nyamperkeun bageur mata kitu teh apa teh nyaah. Oh, bapa mah keras inung leuleuy tapi duanana boga tujuan teu aya nu mangmenangkeun kalakuan abi. Mamah mah carana nyumang mata kitu teh apa teh nyaaheun ka hideup ieu artosna bisa rek mamam heula terus naos cing ngurutnya ka sepuh dicium ku pun bieu pun bapa mah molotot keneh yo mah lain bapana ngagebuku rokra hidungna mamahan deui ku cungkil pleto kurang keneh bawa kursi habek. Tambahan deui we ku halu sekalian motor moga anak. Nu hiji keras nu hiji leuleuy. Ngan leuleuyna teu lain ngabela duanana ge ngadidikna sing kompak ari keur nyeuna kompak. Kumaha? Ku bapana diwarah kita salat dicepret. Ku inungna dipangmeunangkeun. Sia ge baheula nyaho ti inung sia. Ngedul sia teh. Jadi we budak teu ngahargaan ka bapana da dibuka modalna ku ilungna. Atawa diantep. Budak teh hayeuh we tara sakola agama tara ngaji, bahasa kasar keuneu nya deung ge geus ageung mah moal. Insyaallah jadi careuk kitu. Da diantep ku duanana. Sok budak baheula ku naon babari nurut na dibeuweung baheula. Nya teu. Wah. Hese dahareun baheula. Muncit hayam setahun 2 kali, mun teu lebaran samen. Tamat Quran palingnya. Oh. Tayang suri nama pembimbi. Ya Allah eta dina pipiti nih eta berkat ilmu hajat kieu tapi pipiti baheula mah. Ya Allah daging eta daging hiji jadi beulah jadi genep. Waduh, nyelapeun ieu cek aing teh. Ini ganggarateun.
ari dagingna saceuhil ari sangura sumede peureu enggingna alit amuna enggeum kolot baheula mah aneh pak aduh mah teu kahar nok hayam kampung ditukeran jeung asin ceuk aing tuh paingan arah teuulu da eta mah eceung ngagoreng nok make kalapa kalapa nama sahulu nok na hiji ku seuri budak baheula eta digoyang-goyang eta kukun ini euy neuh kateu nokna menghilang aya kalapa weh udah kaya nama daharin loba tuh enak ngamuan susu indomil bahwa kamu kene dah mewah ayo nama susu indomil ya loba di sasetan teati gua setan sok ayo nama daharin sebabari matak ibu kamu dah maulah nyebutkan doa nu awon sing saya we doa ma papada budak ya papada budak bangor papada liwar oke doakeun bibir mamatahan keras tegas hate mah kudunya ah kabudak ya Allah putra abdi Gusti nyangakeun sing soleh na hate mah na bibir mah dek ulah sok kitu kitu budak ayeuna mah ngabalikeunana moal aya baju dibalikeun make jaket dibalikeun. Eh tak, kunaon dibalikkan jaket gaul cicing kolot mah wah anyaho ieu teh gaul jaket dibalikkan saya timna di tukang oh ngeputeng kejebur teh oh kapangihan ku aki-aki loh saya teh nu cilaka geuning dibalik kumu na kumu dibalikkan ieu na loh ai iya ditato atuh ieu KMDSG naon eta aing modal di sawah garing make tato dirotok soang lumpat kono gaya make tenok ieu teh di tenok make suang yeuh ulah make suang kabari ge urang cilek mah maot make suang kitu naon kitu korongna teu kaluar. Oh, paingan eta oleh ku hidungna leungit dipake ieu. Gusti, moal aya mah inya ditato asup kana beus mah utah. Ai di deuleuh teh genger we. Bong-bong urang lembur. Menya aya buuk di konengan ieu di suang ngajajar aya asup ka Asia Plaza salah numpak eskalator. Ayo paranti turun dipake naiknya sia moa nepi-nepi atuh kana kitu. Aya di moa nawar tiasa sakilan. Ari bolot. Siga urang barah teh koneng menjadi mayasari teh nawar ya siapa rasa tiasa kirang era ya ya bu hoyong soleh mah doa we ka budak mah robbi hablih minas babajeuh di mana hayang urang kali soleh mah ngadidik ngasing kompak saha anu dipikasieun kabeneran abdi mah sieun teh ku bapa hayang anu sieun ku inung bapa sing leuleuy mun inungna nu sok tegas bapana nu leuleuy tapi duanana ge sarua kitu rek ngadi ngadidi tuh teh teh geus lila ngadi teh terus atuh mun barang atuh parawan ganti cenah ya ibu tujuan Pak Ali di dieu tujuan bulia di dieu maksadna supaya cep arul teh janten murang kalih anu saleh amin ya robbal bapajah murang kali umanya ibu kenalkan ti alif yufakihu fiddin kenalkan kana agama titipkan sinsai ke pangaosan-pangaosan ke madrasah diniyah titipkan sinsai rupina pangaosan diniyah teh jeung diniyah teh eta teh ngaringankeun kewajiban ibu di dunia sebenarnya bisa ngaji telin kewajiban nu jadi ustadna tapi kewajiban nu jadi kolot. Nah, di akhirat teh ustadna teh bakal dihisab di hadapan Allah. Numawi ka ustad teh sing nitip lumayan geus ngaringankeun.
genep tahun sekolah diniah, genep tahun di ngaji maghrib, genep tahun ya lumayan kali 2 jam, paling yang 1 jam di diniah, 1 jam maghrib atau jam subuh, lumayan kali genep tahun manu dihisap teh ustadna. Taksi bener nih tip kenana, dia mah ngagorowok, aing keur ngoret, eta ilungna ngagorowok deket sawah. Ajengan, ayah putra abdi kadinya ayah ngaji. Cetain, ayo kan ku aing dicekekan dikiri-kiri cetain. Lain nyaram sakola, dah bige sakola. Ini teh keur S3. Poro-poro S3, S1 ge keur hujan mengiri beuteung. Ibu. Yuh, geus mawi ya Allah. Ari ka SD, Masya Allah. Bukna acak-acakan geuwat di sisiran. Kantong geus teu jaman diganti, sapatu geus teu usum diganti. Ari ka diniah da aya nu buukna buleom hayam. Make kantong keresek diabi aya di ditu make kantong keresek aya aksara selamat menikmati. Astagfirullah. Eta ka ustad ditangahakan buku. Da pun biang nepi ka ayeuna apa jadi dosen diniah, jadi guru diniah, jadi guru ngaos. Usum hujan. Boga murid 120 nulehwan setengah nawe. Cium tangan. Dari leungeun inung aing teh heuras. Oh, lamun dikerok udah jadi opak. Opak leho. Ibu titip. Mustahil hoyong boga budak soleh. Mun keheul kanu ngaburukna. Jelema mah aya kakurang. Ngan ulah dibere keheul ka guru. Iya mah. Mun pinter. Budak saha tuh, budak abi. Mun teu bisa teu becuseun ngajarna. Ustadna make motor ada alus, tah cenah duit tabungan ye. Babela cenah pas digas teh motorna sorana teh setoran. Pangih jeung balanna. Allahu akbar. Geus lah modalna mati abi mah pasihan tuangeun nu halal kitu aya ngadu putra saleh mah tadi nu dua modal nu jarang dibikeun mah nyaeta tiap ningali budak doa robbi habli minas solihin terus kade kamurang kalima kudu hayu hatina kudu mere conto misae ku bahasa hayu ge cukup bapa jeung ibu mah abi tos leuleus awak uning geus leuleus kedah nama wengi ayeuna teh abi teh ka Malaysia pangaosan binararaga nyepitan upin dan ipin nyengire di imas nilai ibu kantos ngonang jenudin MJ kan dia kantos oh ini can wong konang hela memeh lesa sora abi mah lupa seli hela di dia ya ada sinyalna di dia remote nah yang robah sora kekela mun teu nyalahan bisa jadi sora soang gitu jenudin MJ celi cing bisa jadi suara beri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Celi tak ingat ke Jainuddin MJ. Anak yang soleh bukan hasil sling salabin abrakadabra. Anak yang soleh ini hasil daripada orang tua, ibu dan ayah yang soleh, betul? Betul? Merong di barang betul. Dabi mah kaya Udin teresep modol di Udin mengelak pidato. Kerleti SB, ngising pidato. Saudara, kenapa saya nyeri buat? Bro, ngising mentret saudara. Kalau kupun biang cep, pangmeserkeun bawang sareng cabe. Apan sok disebut ucep-ucep kelingkas yang cepot. Ku abi teh jawab ku Jainuddin, ada apa ibunda? Jangankan bawang, jangankan cabe, kerinduanmu akan selalu kurai wahai ibunda. Betul. Cepun biang naonan. Balik di warung ini bawangnya. Ini cabenya dan ini angsulnya. Tutup ku Jainuddin mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bittaqwallah. Pan kitu bae aagim ceulik deui. Aagim. Cenah engge apa Ali Dadang mah loba ngonan hiji nu datang ge.
di hadiran ku Agim penting aya nama sudah deui Jainuddin aya hirup deui. Agim. Cugan. Cugan teh jadi sora ieu sora kunti. Agim. Apa kabar Ibu? Dama bahagia malam ini saya. Kebetulan Pak Ali dan Bulia ini ngundang AA ke sini. Semoga Arul ini jadi anak yang soleh. Betul tidak? Bagaimana cetitin ini dia merongkin sama AA? Cikain dan apa soalnya? Ibu, jadi anak yang soleh ini bukan hasil proses yang pendek, tapi melalui proses yang sulit, betul tidak? Halo, kenapa timpar orang begini ini kesama? Agim, pun Agim ngadua besok ingat, tapi ke rumah santren di sindiran, Pak Agim. Duhai Allah yang maha menatap dan maha menyaksikan. Ampuni sekelama apapun masa lalu kami ya. Ampuni jikalau pernah maling lauk binu ajengan. Cikainya loba teh oma ngeus Agim ngeus somad. Nah. Puasa deui aing somad. Aduh mun hayang uje segala. Kuduna tadi bantuan ku Jenal Mustofa yang siga uje. Dia ge uje Ustaz Jebran. Saudara yang dimuliakan Allah, istri yang soleh adalah harapan bagi suami. Demi Allah, tuh merong aku uje mah demi Allah. Uje mah setik-setik demi Allah. Ngalagu we uje mah sudah nusetek. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku, Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku, engkaulah bidang dari surgaku cepon. Arifin Ilham celi deo ini guis kuaing sabereng gak pada nang pali guis guis. Alhamdulillah Arifin bahagia, ayah anda bunda Arifin bahagia malam hari ini bisa berjumpa bersama warga Gunung Subang yang wajahnya bercahaya karena tersorot neon. Mari berzikir kepada Allah karena gunung-gunung berzikir, lautan berzikir, semuanya berzikir kepada Allah. Panjang apa itu? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Arifin Ilham keur ngora sok MC-an kosidah modern kan dieu mah dangdut katak mun kalam nada jeung urang di MC-an ku urang da urang ngabaheula MC pengatur acara protokol geuning geus dinu kawinan kosidah kan ditu mah dangdut kadena kapangih ku ajengan mun teu kapangih jadi MC tapi ka ieu cekun guru teh itu sudah suara santri kurang ini ditempuhnya itu pun guru ke paras mana ke kot daging kalau kan kot laja kayak aja ngan kot laki baiklah ibu ya kia nah ya MC celidei kuain MC sok dan dia kaya resep kena dangdutan jujur awelah ngeus resepnya sok MC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa bersama Kosida Modern Gita Nada hadir pada kesempatan malam hari ini di dalam rangka tasakur winding
Walimatul Quran, Bapak Ali Dadang dan Ibu Lia, dan Ananda yang dihitam Cep Arul semakin menjadi anak yang soleh, anak yang berbakti kepada orang tua, taat kepada Allah dan Rasulnya. Sebuah sajian instrumenter yang tadi semoga menghibur Anda pada kesempatan malam hari ini. Marilah kita sambut artis kita, Elvi Sukaki untuk Anda. Matak mundi nu kawinan aya dangdutan lain keheuh sok ngaleos. Abi geus nyarenkeun geus nampa aya dangdutan sok ngaleos lain keheuh. Suku aing mah pah dia joget ajengan. Lain ajengan nu di dieu ieu. Pan joget ajengan ajengan mah paling banter jogetna ku suku kieu wungkul. Paur pindah kena bujur, ah paur kamu kena sirah, metak balik langsung. Ibu, aduh menilis bunga, karena kurang dia padadan nuhun, tapi diangkat. Tuh di Garut, aing ke jauh-jauh. Bungu aing ke letik di Garut, melila. Aing nama di Galunggung, deket. Sukaratu, memang di Garut, belum di Parombong, aing ke. Nya bisa aya nu ngonang sieun jauh teuing aing ya wes salah ngetik eta aing Garut kumaha tapi da di Garut teh lila bener da aya turunan jeung burung mah tiga raut apana urang mah keur di Garut mah aya nu di dieu di pasar Indihang ka tongo 4 kilo sare kuling hayu jadi urang dieu. Nuhun pada dang turunan Garut, ibajuna koneng, siga gedang buruk. Nya cepon, dititin, diimat, senunung, hapunten abdi, didedehnya. Muga-muga urang teh sing ditepangkeun dugi ka surga na Gusti Allah. Urang dieu nu gaduh kabingung ka susah sing dilenglangkeun. Sakali dieu nu dihitan sing jadi murang kalih anu saleh. Ibu Ramana nu parantos ngadakohkeun hartana sing digentosan ku Allah. Kasabna sing dilancarkeun. Palaputrana sanes sungkul putra nu dihitan sadaya palaputrana anu tilu deui sadayana teh opat. Muga-muga murang kalih na janten murang kalih nu saleh tur salihah. Nas'alukal ijabah wal barokah bihaqqi umil Qur'an al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Bukanlah gunung kalau tidak pernah tersiram air hujan, bukanlah lautan kalau tidak pernah terhempas gelombang, bukanlah manusia kalau tidak pernah terlepas dari kesalahan dan kealpaan. Buah tomat, buah petai, tamat, buah bangkuang, buah limus, buah gedang atah, mangga ngarujak sorangan. Mana? Selamat berjumpa di stasiun TV yang sama di RCTI. Oke, dan di RCTI ngecerot satu untuk semua. Ibu mau ningali abi dina televisi, cekap dina iNews TV, sarang dina ANTV pagi subuh kadang-kadang enak sasasi sekali. Jadi kieu-kieu ngonang artis pali datang, kita artis tuh kurang artos rupina. Nah TransTujuh sok aya na halo selebriti komentar keagamaan selebriti pagi. Hotki sok aya ngaran uingnya Ustaz Nuris kan teu we Ustaz Nuris penaek kitu sakitu nu kapihatur sopan sopian Elvi Sukaisi cukup sekian dan baju jubah celana cut berayu dadah goodbye wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.